Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islami qawlan la as'alu ba'dahu ghairah, qul amantu billahi tsumma istaqim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tibayun anu sami puji sibabdi dimuliakeun pun guru pimpinan Ma'had Pondok Pesantren An-Nuraniyah beserta keluarga besar anu sami kusing kuring pika hormat guru urang sadayana al-mukarram wal muhtaram, pimpinan jamaah Jam'iyah Manaqib Jawadul Ma'ani, Kang Haji anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, para bapak, para hadirin jamaah pengawasan rutinan malam Senin anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tes kepingnya arek ya. Streaming. Tak lupa pemirsa Buntulan Channel dimanapun Anda berada, mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allah. Puji dan syukur mari kita sama panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala atas berbagai limpahan nikmat-nikmatnya kepada kita sekalian, terutama nikmat iman, Islam, nikmat sehat wal afiyah, nikmat hidayah taufik. Alhamdulillah, dengan nikmat itu pada malam hari ini kita bisa bersilaturahmi kembali, bertatap muka, bermuajahah dalam rangka melaksanakan salah satu perintah Allah Subhanahu wa taala, yakni thalabul ilmi. Mudah-mudahan langkah kaki para jamaah sekalian dari rumah menuju majelis taklim yang mulia ini senantiasa Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda, diampuni segala dosa dan kesalahan, dimudahkan segala urusan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Shalawat al-maqrunah bita'zim. Mudah-mudahan Allah limpahkan, Allah kocok gelontorkan ke junjungan urang sadayana wasana Nabi Agung Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, tegilah para kulawargina, para sahabat miwah tabi'in asbabut tabi'in. Mudah-mudahan dugi ka urang sadaya salatu umatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak anu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak banyak yang ingin disampaikan berhubung guru kita Al-Mukarram baru selesai acara dari Parung, kemudian guru kita yang satunya lagi masih ada di Cilambu. Doakan guru-guru kita mudah-mudahan selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan lahir batin, kekuatan istiqomah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak hadirin santriawan anu dimuliakan Allah Subhanahu
sim kuring ngobrolkeunana umumna ka para bapak sadaya nu ngadamel. Para hadirin rahimakumullah, urang teh aya di alam dunia disebut planet bumi. Planet yang kita diami ini adalah bumi yang selalu berputar. Ada siang, ada malam, ada suka, ada duka, ada sedih, ada bahagia. Kadang kita dicaci, kadang kita dimaki. Untuk menghadapi berbagai persoalan hidup, minimal orang teh kudu boga tilu is cek gimana. Tilu is teh naon hiji? Istri. Tilu is teh hiji istiqomah. Kedua istikharah. Katilu istighfar. Minimal sakurang-kurangna pegangan hidup supaya orang terombang-ambing seiring perubahan zaman, maka minimal orang kedah ngagaluhan 3 sikap ieu. Hiji istiqomah. Dina salah sawios hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadokapan sahabat. Ieu sahabat naos menta diburukan, menta dipagahan ku Kanjeng Nabi. Saureta sahabat, ya Rasulullah, kulli fil Islam. Katakan, ajarkan kepadaku satu nasihat, satu ucapan dalam Islam. La as'alu ba'dahu ghairu. Ketika aku mendapatkan ajaran darimu, aku tidak akan pernah bertanya kepadamu setelahnya. Saur Kanjeng Nabi, kul amantu billah summastaqim. Sahabat, ucapkeun ku anjeun, kaulah iman ka Gusti Allah sumastaqim. Saur Kanjeng Nabi, terus anjeun kudu istiqomah. Istiqomah teh pihartoseunana ke bahasa Sunda mah apa? Tetep perenggeneknya tegedang keaminah. Ibadah itu arek dipuji tetap ibadah, rek dihina tetap ibadah. Arek diomongkeun goreng ibadah teu nurut gitu banyak. Dipuji tengapung gitu. Dan hakikatnya seluruh perbuatan manusia adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujan tetap ngaji banyak, itu hujan tetap ngaji, itu guruna aya tetap datang, guruna teu aya tetap datang. Silaturahmi banyak. Dina pangaosan teh sakurang-kurangna ada 3 keuntungan. Muka hiji aya kifaratuz dzunub, aya penghapusan dosa. Boro-boro dongkapna ka majelis taklim, sampean satu acan dilangkahkeun ka majelis taklim, dosa tos dihampura ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cek saja Kanjeng Nabi nyalira, manin taqala liyata'allama ilma ghufira lahu qabla ayaftua. Sing sahaja mah anu ngalangkahkeun sampeanana menuju majelis ilmu, majelis taklim, maka dosana tos dihampura satu acan sampean dilangkahkeun. Alhamdulillah. Teu aya pada aya jalmi anu terbebas tina dosa banyak. Teu aya jalmi anu bebas tina dosa. Manusia disebut manusia, sumiyal insanu insana li'annahu mahallul khoto'i wan nisyan. Sebab manusia itu tempatnya salah dan lupa. Anu tara salah mah para nabi, para rasul eta memaksum. Adapun urang teu terbebas tina dosa. Banyak setiap jalmi pasti berpeluang melaksanakan dosa. Sok salah, sok dosa. Tadi mana-mana dosa can dihampura ka bawa maut banyak. Nauzubillahi min dzalik. Urang moal ka surga banyak transit heula ka mana? Ka neraka. Pana di surga mah tempat bersih, moal asup kecuali anu bara resik. Mun dianalogikeun mah pakaian banyak. Itu pakaian pangahyar meuli lemari hargana 100 juta. Dina kayu jati ditarek tes mutiara. Aya baju urut gawe urut ngarambe banyak di sawah. Urut
macul saja barang bisa bulan di sese langsung dikalmarikan apa di sese di sese mau mungkin dikalmarikan ya apa dipotong dikalmari haluskan pasti di sese lah gitu genya tapi di mana bade dikasurgakeun namun aya dosa can diapura dikumbah heula dina seuneu neraka. Jadi moal aya jalmi anu terbebas tina salah jeung dosa dina kauntungan majelis taklim aya nilai silaturahmi. Nu kaduana aya nilai kan tadi kaji kifaratuz dzunub banyak nu kadua aya nilai silaturahmi. Silaturahmi jalmi nu silaturahmi sareng Kangjeng Nabi di dunia diburuhan dua, di akhirat hiji. Naon di dunia nu dibikeun ka jalmi nu rajin silaturahmi hiji dipanjangkeun umurna dina taat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua dimurahkeun dijembarkeun rezeki. Rezeki tidak terbatas pada materi kekayaan harta banyak, sehat rezeki, anak saleh rezeki banyak, tetangga balaga rezeki, pemajikan teh carewet rezeki banyak. Jadi rezeki bukan hanya sebatas harta. Di akhirat Allah jadikan jalma nusuk silaturahmi dibangunkan satu gedung di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna keuntungan model kieu panarieu kieu teh keur maraban rohani banyak. Padina awal urang teh aya dua unsur, hiji unsur ruh, dua unsur jismani. Ari jismani mah paratna apa? Kopi. Leunteun onde-onde kopi disamsu eta kan eta parat jasmani banyak. Ruhani oge butuh dahareun. Naon dahareunna silaturahmi, ieu di pengajian, zikir, baca Quran, sholawat, sholat sunat lainnya itu teh para ruhani banyak. Urang kira-kira lebih peka maraban jasmani atau maraban ruhani Pak? Jasmani banyak. Jasmani padahal ruhani ge sarua kene kudu diparaban. Nah, makanya di akhirat pada jalma anu tos maot jeung Kangjeng Nabi mal mayyitu fi qabrihi illa kal gharikil muqabbis. Jelema di jero kubur teh seperti jelema nu tilolok mentak dulu. Nungguan doa di dulur-dulurna ausodikin lahu di babaturanana di indung bapana di dulur-dulurna di mana nepi eta pahala doa sedekah ka eta mayit maka eta mayit leuwih bungah daripada dibere dunia beserta isina. Jadi para ruhani teh pikeun sebenarnya pan ruhani paling dasarna banyak eta pahala teh pan pahala bacaan zikir tahlil itu banyak teh para atau makanan daripada ruhani. Itu jadi kengeces lah Pak ya. Bahasa singkat nama urang teh kengeces jadi gitu kengeces. Padahal teh Pak kadang-kadang sok kenapa sudah mama sok gegana bayarnya. Tulisah kalau merana. Itu teh di pengajian teh pan hate jadi beuki rada leuleus gitu kan ya. Langsung aya di teh nu hese di papatahanana pada teu meunang di bejaan. Ngarasa bener wae. Bisa jadi itu banyak. Eta kurang cas banyak kurang cas. Tapi salah seperti itu orang-orang lah seulah makan tarang ngaji. Eta teu tarang ngaji. Pada ngaji mereka mah hidayah banyak deket terjadi jaminan datang ke majelis jauh terjadi jaminan datang ke majelis. Eta mah hakikatna ti Allah Subhanahu nu ngaji diajikeun nu teu ngaji ge diajikeun ku Gusti Allah. Makanya pantas jeung munasabah urang manjatkeun puji ka Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun ya Allah abdi tiasa kek diberangkatkeun ka majelis taklim. Lempang teh dilempangkeun, diukna ge didiukeun, ngajina ge dingajikeun, sadaya keresaning Allah. Jadi ulang Pak anu antara jamaah misalkan utara ngaji ulah subuh banyak. Siapa tahu orang yang tidak jamaah itu lebih baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Siapa tahu orang yang tidak ngaji itu pun lebih baik daripada orang yang suka ngaji. Jadi intinya orang papada orangnya banyak. Ulah sok nguruskeun naon batu utara ngaji. Bukan ngaji alhamdulillah. Tadi nu kayak Pak istiqomah. Istiqomah tetap perang genap Pak. Bahkan itu di
dina sapali dina salah satu kasauran para ulama, la tatlubil karomah, jangan kau cari karomah, tapi carilah istiqomah. Al istiqomah tu khairun min alfi karomah. Jadi istiqomah itu lebih baik daripada seribu karomah. Bahkan seorang para ulama justru istiqomah teh ainul karomah. Istiqomah teh substansi intina daripada karomah. Jadi ulah sok udah istiqomah karomah tapi udah istiqomah. Sebab istiqomah lebih bagus daripada karomah. Karomah kenapa karomah? Karomah itu luar biasa, hukum khawarikun lil adat. Awal misalkan itu wali itu apal wali dari pancen. Nu apal santri dari. Wali murid. Nu apal wali cenah wali dari. Kurang apa teh Abdul Qadir Jalani wali deh. Ya, wali kan ya? Berarti kurangnya wali atunya. Sebab apa tuan saya wali? Kita mah wali maskur kan. Kemudian maksudnya apal wali ka wali dia atau wali maskur wali itu anu tertutup. Wali anu tertutup istiqomah, apa istiqomah? Istiqomah itu salah satu sikap yang harus dimiliki oleh seorang mukmin. Jadi ulah kena-kena dipoyok dipuji ubatur gitunya dina ibadah sholawatan ngaji jeung sajabana diomong ubatur misalkan banyak suara teunaheun jeung punggung jadi eta teh istiqomah kan. Teu istiqomah padahal istiqomah arek diomongkeun kumaha ge terus bae gitu banyak. Terus bae ya kadang-kadang saya ngaji sinarieun pangaji gitunya. Sebenarnya di tengah ngaji deui. Ieu mah teh kakak ngaji saya ngomong gitu bae. Itu istiqomah dina jamaah dina ngaji kan berat kan. Itu hesek istiqomah teh. Makana bagja jalma dipaparikan ka istiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua anu kedah dimiliki ku setiap jalma dina yang harapan non pirang-pirang problem kehidupan. Anu kadua nyaeta istihara. Istihara teh naon? Mental pamilih ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pidau Kanjeng Nabi ma khaba man istakhara wal ala man iktasab. Moal rugi jalma nu hirupna sok istihara jeung sok musyawarah. Jeung moal jatuh miskin orang yang hidupnya hemat, iktisad hemat. Dan jadi istihara teh menta dipamilikeun terhadap dua perkara anu eta dua perkara teh sulit dikeun milihna. Terobeng misalkan keur ngora aya 3 pilihan awewe di mana ada itu ngomong itulah kita pikri itunya. Kayak tilu calonnya gelisnya parinternya baleuhan gitu. Mana ya kira-kira nu sae munggu Allah Subhanahu wa taala. Maka minta petunjuk ka Allah Subhanahu wa taala lamun ieu memang sae munggu Gusti atuh takdirkeun fakdur uli. Mungkin Gusti takdirkeun eta istri kanggo istri abdi misalkan. Jadi supaya apa? Supaya hasilna teu kecewa sama eta pilihan Allah Subhanahu wa taala. Kan keur milihna ulah aya kecenderungan hate nya. Beristihara tapi hate ingatna ka nomor 2 misalkan si A, si B, si C. Kayak hasilna ge moal apa nya? Moal sesuai gitu ya. Sebab ada kecenderungan hati. Kadang-kadang jawabanna tina ngimpi pada. Aya kadang-kadang kieu jalma istihara teh jawabanna kieu. Nah istihara teh kuduaan hiji ku anak kedua ku indungna. Di dua anak hasilna beda. Itu nama nafsirkeun goreng jeung ari anak nafsirkeun halus itu gimana itu bener ya? Padahal Allah mungkin masih informasi itu berbeda. Berarti ayat salah di salah sayjina apa? Ayat salah di salah sayjina. Jadi istihara naon bae persoalan itu minta petunjuk ke Allah Subhanahu wa taala supaya urang ulah salah langkah. Supaya ulah salah langkah. Ini mah cek pun guru teh mah kieu, ada berat memang laksanakeun apa ya. Lamun urang arek maju dina hiji perkara cenah timbang-timbang heula hukum fikihna halal
apa haram gitu. Lamun tos halal maju tobat. Ulah wakat cenah sanajan halal ge timbang-timbang heula aya mafsadatna atanapi aya maslahatna. Ieu cenah alhamdulillah teu aya mafsadatna, ieu mah maslahat insyaallah. Geus halal terus aya maslahatna. Itu maju tobat. Ulah wakat cenah itu sensor deui nu katiluna cenah. Aya nu dirugikeun atanapi teu kurang. Lamun aya nu dirugikeun sanajan halal sanajan aya maslahatna ulah waka cenah. Lamun tilu-tilu tos ka sensor karak maju bismillah itu banyak. Insyaallah petunjuk ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir para bapak sadayana isnu katilu nyata istighfar. Istighfar teh naon? Ari goparo pangahampura, ari istighfar berarti minta hampura, minta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minimal istighfar teh ngucapkeun astagfirullahalazim. Dosa-dosana dosa jalma nu gede itu banyak, ampunan Allah jauh lebih besar, rahmat Allah jauh lebih besar. Makanya ulah sok ngarasa ngagedeukeun dosa, anggap leutik we dosa sewaktu-waktu. Oke, ulah anggap leutik kana dosa, kudu sewaktu-waktu anggap gede kana dosa. Itu saw Imam Al-Ghazali, la sokirata ma'al istimrar wala kabirata ma'al istighfar. Teu aya dosa leutik lamun dipigawe terus-menerus. Iman dosa leutik ieu teu banyak. Dosa leutik, naon dosa leutik naon? Dosa leutik kira-kira naon, Pak? Anu eta dosa teh dihampura ku mangkatna ka pangajian. Jadi dihampura dosa mangkat ka pangajian teh dihampura dosa nu leutik. Lain dosa nu gede, naon dosa leutik? Aya. TikTok, tergantung konten TikTok nah itunya. Konten TikTok tuh Ustaz Abu Somad gitu ya. Eta apa tuh jadi ibadah tuh nonton TikTok nah. Nonton naon tuh? Ntar rokok tuh di meja, terus ada tiket yang ada jauh tuh di meja. Gitu ngaji kata Jumatan ke masjid pakai sendal lutut, balik pakai sendal halus. Insya Allah dosa detik kita banyak. Ayo dosa gede mah seperti apa? Ngabunuh, mabuk, zina, dosa gede. Dosa gede mah kudu nambah, kudu taubatan, nasuhatan. Dosa letik, jadi dosa letik sanajan itunya letik, lamun terus istimrar dipigawe terus-terusan, eta dosa bakal gede jadinya. Sabalikna wala kabirata mal istighfar, moal aya dosa gede lamun terus digempur ku bacaan istighfar alias ditobatan. Itu banyak sebab dosa cek tadi itu dosa. Kadang-kadang balasanana ku Gusti Allah nya dibikeun di dunia keneh. Bidawa Allah dina Al-Qur'an wa kullan akhadnahu bidzambi, dan kami siksa masing-masing manusia berdasarkan dosa-dosana. Itu kadang-kadang asal ada ese aman, rezeki kita hidup banyak padahal rezeki geus diatur. Bisa jadi gara-gara dosa ieu kunaon gitu, anak teh teh geus dibapatahan, geus dinasihatan, geus dipondokeun, geus dinasihatan kitu tapi tetep badung kene bae. Bisa jadi dosa urang can dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Pokona mah persoalan hirup naon bae itu akibat ti dosa anu can dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan itu banyak urang mulih ka jati, ulang ke asal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Husnul khotimah sadaya dosa tos dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang sepanjang istighfar dina duduk di antara dua sujud banyak Rabbik firli warhamni warfa'ni warzuqni wadhurni wahdini wa'afini wa'fu'an ikbir hatina minta dihampura upu minta dihampura ngalamun upu mah dihampura sanajan can sempet minta dihampura ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuhal sakitu mudah-mudahan wasilah urang kekempelan di majlis talim ieu sadaya dosa dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu aya nu bubaran tina majlis talim ieu kecuali dosa tos dihampura
sadaya kebingungan dilengkeun anu gaduh hutang leutik jeung gedena sing dilunasan ku Allah Subhanahu wa taala. Bala putra sing saleh sadayana amin ya rabbal alamin. Sakitu we para bapak sadayana nya nyampe ngisi waktos bae. Mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten anu kasuhun abdi cumarios palingan bapak saling diludir lain rumah bisa begitu banyak. Iya macet tadi oge tak rapi cenah manggawe ku buat baik tidak gitu aja jadi mah wakil baik banyak daripada kosong yang awal kan terus masih susu masih kue nanya banyak mun balik di ngaji gitu. Rasa gitu bae para bapak sadayana kira langkungna nyuhunkeun diapunten hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi naros. Oh, beneran ya. Ini mah di luar jalur. Saya salam deh tuh. Di luar jalur. Saya nama dulu, nama dari mana? Iya, nama perkenalkan dulu tuh. Nama saya awal. Setiap manusia itu kan sudah ada kontraknya masing-masing. Iya. Umur. Bagaimana orang yang bunuh diri? Ajalnya meninggal secara alami dengan secara dipaksa. Jadi itulah yang dinamakan takdir. Orang yang bunuh diri gitu. Nah, Manusia itu kan punya umur. umur ya. Manusia Allah yang menentukan tapi punya pilihan. Ya. Umur itu sedetik pun tidak bisa dipaju mundurkan. La yastaghfiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Temana gering, temana nampak sehat itu di mana datangna ajal pasti bakal innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta jalma anu bunuh diri atau dibunuh misalkan gitunya. Tetap memang tos datang kana ajal. Anu bunuh diri oke tetap tos datang kana ajal. Kan keur maut kan diberi pilihan justru diberi daya ikhtiar. Itu nah arek salamet gitu mengakhiri hidupna tapi dengan jalan anu cilaka nyata bunuh diri teh gitu. Jadi bunuh diri teh ajalna tos ditamtukeun ku Allah Subhanahu wa taala tapi bunuh dirina pilihan aja anu bakal diperhitungkan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetap itu sadayana oge manusia diberi daya ikhtiar. Hayang salamat diberi kemampuan bikin pilih jalan keselamatan atau hayang cilaka oge mangga we pilih hayang cilaka padina salah sawe hadis kanjeng Nabi kitu nya dina dados ka Abu Dzar Al-Ghifari is masyita fa innaka majlisiyun. Abu Dzar Al-Ghifari silakan hidup sesukamu. Arek kumaha bae bunuh diri teh arek mabok arek ngabunuh sabaraha maneh cenah. Fa innaka majlisiyun bi kau nanti akan dibalas. Nah, termasuk pilihan mengakhiri hidup dengan bunuh diri eta ge bakal dimintai pertanggungjawaban. Dari maut namanya terus takdir. Takdir eta. Umur 41 acana eta keur di ruh di alam rahim ibu kanya ka 4 bulan 120 hari tos ditamtukeun ajalna sa'idun aw saqiyun cilaka atau bagja umurna jeung sajaban tos ditamtukeun ti ajalina keneh di babaheula. Itu pakitan kalau kira lagu lama kayak beri ngopi.